Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala Taha Rasulillah wa ala Yasin Habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Faqala ta'ala a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Shadaqallahul 'azim. Hadirin rahimakumullah, puji sinareng rasa syukur urang sahabat ka Allah Maha Ghafur. Alhamdulillah atas izin Allah, iradat Allah dina enjing menjelang siang ayeuna tiasa kempel silaturahmi dina pengajian rutin. Tentu harapan urang sadaya mugi senantiasa amalia dina saah ayeuna, kesempatan ayeuna zikir bersama, baca sholawat bersama, oge ta'lim bersama. Pengajian tafsir mugi senantiasa jantan wasilah pertama urang sadaya dihampura dosa Allah Subhanahu wa taala. Harapan kedua tentu jantan wasilah kenging kasalamatan baik dunia kalebih urang sadaya kenging kasalamatan kenging syafaat ti Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap diantawis jamaah urang keluarga urang anu teu damang ku barokah zikir, barokah sholawat, barokah ta'lim senantiasa diangkat panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Sepuh-sepuh urang, tetanggi urang, kerabat urang anu parantos nganggunkeun mugi di alam barzah ditempatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina tempat anu pinuh karidhoan itulah raudhah min riyadil jannah, diselamatkeun min adzabil qabri wa fitnati wa min adzabin nar. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh diri sadayana dina kajian enjing ayeuna urang ngaoskeun yaitu akhir daripada surat Taubah. Tikawit ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos ngadawuh dina hadisna, man qara'ahuma, siapapun anu maoskeun kana dua ayat ieu, wa yukarrirul ayata tsaniyata sab'an sabahan wa sab'an masaa, diulang ayat anu kaduana yaitu ayat fa in tawallaw 7 enjing 7 sonten. Janten laqad ja'akum nasawangsulan fa in tawallawna 7 wangsulan enjing sinareng sonten. Jaminan ti Kangjeng Rasul amina min kulli makruhin hatta maut. Maka yakin Allah bakal memberikan keselamatan dari tefil mati ibu aminah. Makna tahqiq nyata upami rajin ngawas dia ayat laqad ja'akum itu kenging kasalamatan, kenging keamanan tina perkara anu dipika embung dugikeun ka maut. Insyaallah itu diberi aman, diberi salamatan, urang hoyong teh kasalamatan we tiap waktu ngadoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jangan keamanan, keselamatan itulah unsur terpenting dalam kehidupan. Karena yang namanya kehidupan itu pan moal lepas tina nikmat
kena musibah. Rasul. Nikmat bisa jadi jalmi untuk selamat. Ketika nikmat tidak pandai disyukuri. Musibah pun itu bisa jadi merupakan kebaikan padahal bagi dirinya. Ternyata di balik nikmat, di balik musibah itu tersimpan makna kebaikan-kebaikan. Nikmat ketika disyukuri, insya Allah jadi kasaya. Musibah, upami orang sobat, insya Allah itu kini nikmat dari baik. Betapa al-mu'minu amruhu kulluhu khair, surkan Rasul. Orang mukmin sadayana, orang yang beriman, mantap keimananana, insya Allah kulluhu amruhu khair, sadaya urusana itu jantan kasaya. Melalui prinsip orang mukmin itu, orang yang sukses bukan bisa meraih apa yang dia inginkan. Bu, orang yang sukses menurut ajaran Islam itu bukan berarti dia bisa meraih apa yang diinginkan. Tapi orang yang sukses adalah bisa meraih kebaikan-kebaikan yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya modelkan misalkan berhasil mana milih kepala desa, misalkan kamari berhasil jadi kepala desa. Apakah itu sukses? Belum tentu menurut Islam. Bisa jadi menang setahun ditangkap karena korupsi misalkan. Pak kita tengah jadi kebaikan. Dan melalui Islam sangat menitik beratkan sesuatu itu menjadi kebaikan. Terus kumaha eta jalmi upami kenging kasalamatan dawam terus dakwah. Faman aradallahu mautahu, maka ketika Allah ngarepkeun berkehendak mengambil ruh itu jalma maut namina ansyalahu qiraataha, maka kita jadi pokok jalma teu maca kana dua ayat tadi. Numawi urang dawamkeun enjing sinareun sonten langkung saena deui didawamkeun diawaskeunana tiap bada salat itu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Terus tujuan surat itu baik tawal. Ternyata seorang ulama ahli tafsir ya'lam annahu ta'ala wa syakar rasulah fi hadhil ayati bi khamsati anwa'in minasyifat. Priyogi urang sadayana uninga sanyana Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat ka Kangjeng Rasul dina ieu ayat teh dengan 5 sifat itu. Aya 5 sifat anu terkandung di dalam ieu ayat. Dijelaskeun dina ieu ayat. Anu pertama asyifatul ula min anfusikum, sungguh demi Allah nyata tos dongkap pikeun anjeun sadaya rasulun seorang utusan min anfusikum ti jiwa anjeun, ti jenis anjeun. Artinya rasul teh golongan manusia, sanes jin sanes malaikat. Pikeun naon? Pikeun supaya bisa dijadikan contoh rasul teh manusia. Kan lamun ngan di sana meong meong meong, lamun titah nurutan embe, ayo meng maneh nurutan embe, titah embe embehan puyuh buntutan orang katakan dia mau katakan ya. Jika embe titah nurutan meng atau mau disalut titah meong meong, manusia bisa nyontona ka manusia. Karena itu Rasul manusia, sanes malaikat. Upami malaikat kan ibadun mukramun la ya'sunallaha wa yaf'aluna ma yu'mar. Malaikat adalah hamba-hamba Allah yang selalu mengikuti perintah Allah dan tak pernah maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya nurutan anak malaikat mah teu dosa. Karena memang malaikat diciptakan oleh Allah mempunyai akal tapi tidak mempunyai nafsu. Beda jeung malaikat, beda jeung manusia. Ari manusia mah nyagadu akal untuk supaya berbuat kebaikan. Nya aya nafsu.
Nafsu itulah merupakan markabus syaitan, sahur Syekh Nawawi taala. Nafsu adalah kendaraan setan, sehingga dengan nafsu terkadang melupakan pesan baik daripada Allah dan Rasulnya. Itu nafsu anu membawa manusia hingga melakukan hal anu disebut dosa akibat ngalaksanakeun perintah, akibat ngareupak larangan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi qiraatin anfasikum. Dalam satu qiraat macana teh sanes anfusikum tapi anfasikum. Upami dibaca anfasikum itu manana afdholikum. Janten Rasul teh manusia memang tapi luar biasa. Basyarun laisa kal basyari. Contoh ibu atuh sarena Rasul teh beda, urang sare memang. Karung ibu sare kan ya. Bobonya pulang. Rasul teh pulang. Tapi kulumna Rasul beda. Kulumna Rasul mah saukur panon wungkul hate teu pernah sare wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Janten panona wungkul upami bobo teh hatena mah terus inget ka Allah bae. Ari urang mau bukana kadang panon molotot gitu ningali sajadah tersolat bismillahirrahmanirrahim ai kekenceng ka mana alhamdulillahirabbil alamin asana ya nu ngiyum atuh teu inget kan salat mah hate ka mana Ar-Rahmanir-Rahim ari horeng mah diinjeum ku si ijah kan kabawa kana salat tanya ngalaun. Tapi beda Kanjeng Rasul masarena oke. Keringat Kanjeng Rasul ibu, keringat Kanjeng Rasul mawangi. Istri-istri Kanjeng Rasul upami hayang piang wangi ngantosan kesangan Kanjeng Rasul, upami keringetan Kanjeng Rasul diusap nganggo sapu tangan, disimpen saminggu wangi kene. Itu keringat Kanjeng Rasul. Keringat ibu-ibu. Bahkan yang paling hebat ludahna Kanjeng Rasul, ciduhna Kanjeng Rasul menjadi obat itu. Ketika Abu Bakar hari hijrah panjang Kanjeng Rasul mampir di suatu gua namanya Gua Thur. Sadacan lebat Kanjeng Rasul dibersihan eta Gua Thur. Rasul tengok kalebet di aya binatang berbisa leres begitu nuju ngabersihan Sayyidina Abu Bakar eta aya kalajengking nyeureut ka Sayyidina Abu Bakar. Nyeri baru katingali ku Kanjeng Rasul kunaon eta kana kalajengking tadi ringkes Kanjeng Rasul bismillahirrahmanirrahim cok diciduhan kempes leungit nyerian Allah bacidu Kanjeng Rasul coba ciduhan ku ibu-ibu eta nu kaseureut kana mau cidu Kanjeng Rasul mah janten obat mau anfasiku teunya wa afdalul khalqi ala kitlahi Nabiuna famil anisikopi. Rasul teh memang paling utama, makhluk paling utama. Kemudian umat nagih urang ieu, sanajan kieu termasuk abdul umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas dawu Al-Qur'an. Anjeun sadaya terbaik umat yang pernah ditampilkan di muka bumi. Rasulna afdalul makhlukat, afdalul mawjudat, umatna terbaik umat sepanjang masa. Nah itu sifat anu pertama Kanjeng Rasul teh anfusikum, manusia butuh supaya bisa dijadikan contoh. Kemudian sifat keduanya azizun alaihi ma anitum ayasuku alaihi makruhakum, terasa berat upami umatna kenging kesulitan. Itulah Kanjeng Rasul ngaraos sedih upami umatna sedih, ngaraos susah upami umatna susah. Hingga Kanjeng Rasul mah diriwayat ibu bobokna bae ge teu daekeun dina amparan sanes teu kapeser sanes teu aya kesempatan pikeun gaduh. Kanjeng Rasul mah upami bobo dina amparanna eta tina palapah korma diamparkeun urang ngadeun kalapa gitu lah. Diamparkeun upami gugah genteng dina tonggongna dina damisna. Itu Kanjeng Rasul. Pernah sahabat oge nabisan
junjunan atau tong gitu-gitu teh ini kami gaduh virus teh amparan anu lembut mangga anggo bae saur Kangjeng Rasul wios diantawis pengikut kami ge diantawis umat kami aya anu masih keneh teu kapeser virus nu kami wios. Betapa Rasul sangat sederhana, sanes teu mampu, sanes teu sugih ibu Kangjeng Rasul. Betapa Rasul itu mencontohkan gitu ya. Memang memberi contoh mudah, tapi menjadi contoh itu yang susah. Yuk, terus memberi contoh mah gampang, kedah gampang. Tapi kita menjadi contoh, menjadi teladan itu yang sulit. Karena itu Rasul segala saya di hadapan keluarga saya, di hadapan putra saya, di hadapan incu saya, di hadapan para sahabat saya, bahkan di hadapan para musuh Kangjeng Rasul saya hebat luaya. Di kitab Busayri sampai disebarkan fa inna fadla rasulillahi laisa lahu hadun fa yu'rabu anhu natikun bifami. Keutamaan Kangjeng Rasul di segala bidang itu. Mau itulah untuk supaya jadikan contoh lengkap total untuk Kangjeng Rasul ayat sadayana. Oh kami iya seorang kiai pendakwah Rasul ngajar. Rasul itu sebagai guru umat, guru bangsa. Kami petani, Rasul gaduh kebon. Kami mau pedagang, Rasul kantos dagang. 12 tahun usia Kangjeng Rasul. Syam itu Syria pokoknya. Lintas negara Rasul dagang usia 12 tahun. Sehingga tani Rasul penuh dengan kejujuran. Tuh pernah fungsi geser-geser batas dagangan Rasul ke akhir. Dagang Kangjeng Rasul jujur, teu bohong. Ibu kadang kawis dagang mah dagang hayang untung, buku barang palsu. Oh iya asli. Ayo nawar buku harga 50.000 getos kaical. Ayo nawis 50.000 modalnya gitu kenging. Padahal mau saya untung dengan kurang badak baik. Nggak bohong itu repot. Nah itulah Kangjeng Rasul. Jadi segala ayat di Kangjeng Rasul. Bikin supaya kemaslahatan dijadikan contoh itu Kangjeng Rasul. Azizun alaihi ma'anitu. Betapa Rasul itu merasa sulit upami umatnya. Sulit hingga Kangjeng Rasul stressing penekanan tidak dimulai dakwah sampai menjelang pupus. Itu betapa Rasul dengan kasih sayangnya menyebarkan kebaikan-kebaikan. Harisun alaikum harisun ala isolil khairat ilaikum fi dunya wal akhirah. Anu paling dipikau yang Kangjeng Rasul itu umatnya supaya mendapatkan kebaikan baik dunia terlebih mendapat kebaikan akhirat. Dugi ka Kangjeng Rasul ibu pernah dakwah ka Taif. Eta Taif padahal masih satu keluarga jeung Kangjeng Rasul. Ngan harita aya dina kakafiran. Dakwah Kangjeng Rasul ka Taif dengan satu harapan lah baraya ieu pasti ngadukung jeung Kangjeng Rasul. Piraku baraya teh ngadukung. Tapi harapan tinggal harapan begitu. Rek dongkap ka Taif diacan ka Taif di perbatasan kene geus dihadang ku barayana ku orang-orang Taif. Dibaledongkan Kangjeng Rasul dugikeun kadarahan sampean. Padahal Rasul ngajak kebaikan. Padahal orang Taif apa? Nabi Muhammad itu al-amin, orang yang terpercaya. Tak pernah berbohong. Tapi ketika Rasul ngajak supaya iman, orang Taif menolak bahkan maledogan segala dugika Rasul darah. Kemudian eta gunung Nawaran, cek gunung Abi Kubes Muhammad urang timpah beta urang Taif. Abi Nabi diajak bener teu bener. Kumaha jawab Kangjeng Rasul? Entong ditimpah. Entong dianjurkeun urang Taifkeun ayeuna teu bisa sugan mungkin mah. Anak keturunanna, anakna, injuna, buyutna sugan mungkin di mah. Terus Pak seiring perputaran waktu peredaran massa Taif seluruhnya steril tidak bentuk kemusyrikan. Iman sadayana alhamdulillah. Betapa Rasul itu mengajarkan keimanan keislaman dengan penuh kedamaian. Kemudian sifat anu kaofatna Rauf. Rauf teh puara nyaahna. Rahim
bener-bener Kangjeng Rasul teh nyaah terhadap orang-orang mukmin. Nah itu sifat, 5 sifat Kangjeng Rasul. Pertama manusia, kedua merasa sulit Kangjeng Rasul upami umatna kenging kesulitan, anu katiluna sangat mengharapkan supaya umatna kenging kasayan dunia jeung akhirat, anu kaopatna yaitu Kangjeng Rasul rauf bener-bener nyaahna Kangjeng Rasul, rahim bener-bener mikawelas terhadap orang-orang mukmin. Itulah sifat Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul membawa ajaran hak. Bahkan saur Kangjeng Rasul, ini ad'ukum ila dinin la yuhtaju fi ma'rifati sihati ila takalifata sirah. Saur Kangjeng Rasul, para sahabat, kami ingin membawa satu ajaran. Untuk mengetahui kebenaran ajaran kami itu perlu mikir panjang-panjang. Sekali pikir dia kahati cenah Kangjeng Rasul. Rasul ngajarkan supaya nauhidkeun ka Allah kaharti ku akal. Dalam Allah ayat 2 bisa pasea. Kangjeng Rasul ngajarkan supaya ibadah ke Allah kaharti ku akal. Kenapa? Lantaran urang diciptakeun ku Allah. Allah merintahkeun ka urang kahartosa. Urang supaya berhubungan baik jeung papada, ulah sampaikeun papasehan, ulah sampaikeun mumusuhan. Kaharti kunaon? Urang sebagai makhluk sosial saling membutuhkan. Gaduh musuh hiji bae bukan alabatan gaduh musuh 1000. Sempit terasa, tapi lamun orang berbuat baik, irham shaghirana wa yuqir kabirana, nyaah ka sahandapeun, ngagungkeun ka saluhureun, maka terciptalah di masyarakat, terciptalah di keluarga anu sae. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan baik sinar Allah, hubungan baik jeung papada manusia. Para sepuh sadayana, Kangjeng Rasul upami kurang diperhatoskeun, masya Allah sejarah nate dalam sisi-sisi kehidupan Kangjeng Rasul seueur mutiara-mutiara nasihat anu kurang biasa diambil pelajaran. Mung urang dina kesempatan ayeuna mengingatkan kembali urang sadayana betapa Rasul manusia anu paling utama, manusia anu paling nyaah kalau jantan umatna. Dina menjelang pupus Kangjeng Rasul, sahabat kantos kumpul dicarioskeun ku Kangjeng Rasul, wahai para sahabat, aya di antawis umat Islam anu sebanding jeung anjeun mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat naon saha eta Kangjeng Rasul anu mempunyai kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Hum ihwani, dialah ihwani. Apakah kami sahabat wahai Kangjeng Rasul? Kangjeng Rasul menjawab, lah antum ashabi, anjeun sanes ihwani, tapi anjeun ashabi sahabat kami. Aya makhluk anu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah ikhwan. Siapa itu Rasul? Alladzina yu'minuna bi wa lam yarau bi. Ihwani adalah orang-orang yang iman kepadaku, padahal mereka tidak pernah melihatku. Teu pernah anjeunna ningali ka kami, teu pernah nguping kana suara langsung ti kami, tapi anjeunna mantap iman ka kami, ngalaksanakeun perintah-perintah kami. Itulah ikhwan. Betapa urang sadayana itu tergolong ikhwani. Mudah-mudahan urang dawam termasuk ikhwani anu mendapatkan kemuliaan di Allah, anu mendapatkan kemuliaan syafaat pembelaan di Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina dinten Senin, kan Kangjeng Rasul teh lahir Senin 12 Rabiul Awal. Pupusna pun dinten Senin 12 Rabiul Awal. Fa'auhallahu ta'ala ila malakil maut an ahbaqa ila habibi bi ahsani syurah. Malaikat malakal maut dipaparin wahyu ku Allah Subhanahu wa taala supados turun ke bumi menemui Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baiknya rupa. Saur Allah, fa in adzina laka an tadkhula fadkhul. Mun sakirana eta kekasih kami Nabi Muhammad ngizinan anjeun supaya lebet-lebet,
wa ilam yatin laka falakatuhu. Upami tengidinan tong lebetnya malaikat malakal maut. Maka turunlah malaikat malakal maut dengan rupa A'rabi. A'rabi itu Arab pasisian, Arab jero gitu. Itu A'rabi mun diurang mah. Orang Sunda mau orang Sunda kan Sunda jero Baduy gitunya. Hingga dongkap ka bumina Kangjeng Rasul, di bumina Kangjeng Rasul aya Kangjeng Rasul nuju berbaring. Panas Kangjeng Rasul da udur di sasi sofar kene ibu. Akhir sasi sofar Kangjeng Rasul udur. Direncangan harita ku Siti Fatimah, Siti Aisyah sareng Sayyidina Ali. Dongkap malaikat malakal maut, malaikat pencabut nyawa. Assalamualaikum ya ahlal baitin nubuwah a'adhulu. Nampah kami tiasa lebet ya. Saur malaikat malakal maut fa'ajabat Fatimah. Waalaikumsalam. Dibuka pintu. Ya Abdullah anna Rasulullah mas'ulu. Rama kami teh ayeuna nuju teu dama mungkin bela sanes waktos kitu saur Siti Fatimah. Kemudian dongkap dari kedua wangsulan. Assalamualaikum ya ahlal baitin nubuwah a'adhulu. Salam kesejahteraan pikeun ahli bait, pikeun anu aya di bumi, pikeun anu aya di bumi Kangjeng Rasul. Apakah kami tiasa lebet? Dibuka deui ku Siti Fatimah, dijawab salamna. Nyarios deui Siti Fatimah nuju teu damang rama teh geus sanes waktos. Kemudian bukikeun ka tilu wangsulan. Malaikat malakal maut mengucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal baitin nubuwah. Kangjeng Rasul ngadangu karena salam tersebut. Naros ka Siti Fatimah. Atadrina man huwa ya Fatimah. Nantah anjeun terang fa sajik tadi anu dongkap. Qala saur Siti Fatimah lah kami teu terang. Kangjeng Rasul nyarios huwa hadimul ladha. Itulah malaikat malakal maut anu ngilangkeun kesenangan dunia. Wa qati'us syahwat anu mutuskeun syahwat. Wa mufariqul jamaah anu misahkeun jamaah moal tiasa kembali di alam dunia. Maka nangis Siti Fatimah nguping penjelasan ti Kangjeng Rasul anu uningan Siti Fatimah bahwa Kangjeng Rasul teh bakal ngantungkeun. Kangjeng Rasul tanya Siti Fatimah nangis nyarios ka Siti Fatimah. Ya Fatimah la abki, tong nangis aja. Fa innaki aula ahli hukun bi. Anjeun anu pertama kali di antawis keluarga anu bakal nyusul kami saur Kangjeng Rasul. Anu nyusul abah pertama kali teh anjeun. Seuli harita Siti Fatimah. Karena memang Siti Fatimah opat sasi saparantos pupus Kangjeng Rasul, Siti Fatimah pupus. Anu tos yakin Siti Fatimah itu kan termasuk pimpinan wanita-wanita surga. Gitu. Jadi pimpinan ahli surga, sayyidu ahli jannah minan nisa. Pimpinan ahli surga di golongan awewe itulah Siti Fatimah. Allah Akbar. Mudah-mudahan ibu-ibu pengawasan sadaya ini termasuk ahli-ahli surga. Di bawah bendera Siti Fatimah. Sebagai pimpinan anak itulah Siti Fatimah. Opat sasi saparantos pupus Kangjeng Rasul itu pupus Siti Fatimah. Diuningakeun satu acara pupus kita Kangjeng Rasul terus diuningakeun ku Gusti Allah. Moal uninga Kangjeng Rasul kita diuningakeun ku Gusti Allah. Numawi senyum harita Siti Fatimah ketika dicarioskeun bahwa Siti Fatimah anu pertama kali bakal nyusul pendak di Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirna malaikat malakal maut lebet ka bumina Kangjeng Rasul anu harita Kangjeng Rasul nuju panas itu. Panonna tos mulai pudar penglihatanana, napasna tos naik turun. Keringetan muncul Kangjeng Rasul dina pelipisna, dina damisna Kangjeng Rasul teh keringetan. Dongkap malaikat malakal maut ngajawab Kangjeng Rasul, waalaikumsalam ya malakal maut. Ajita zairun angkobidun. Ya anjeun dongkap ka kami teh ziarah atau nabi rek mencabut nyawa saur Kangjeng Rasul. Dan malaikat malakal maut teh tugas mencabut nyawa. Faqala maka ngajawab malaikat Jibril, jitu zairun.
kami iya datang ke ziarah angkobidun bisa jadi kami mencabut nyawa in adin tadi lamun junjunan ngidinan itu Kanjeng Rasul ditawisan upami ngidinan Kanjeng Rasul kami atuh baris mencabut nyawa sama malaikat malakal maut wa ilah lamun teu ngidinan mah paancu kami rek uih deui dan itu kami tadi dibarekatan ku Gusti Allah. Faqala alaihi salatu wassalam mangka nyarios Kanjeng Rasul ya malakal maut aina tarokta Jibril anjing nyalira bae ari malaikat Jibril di mana? Saur malaikat malakal maut taroktu bisama'i dunya wal malaikatu ya'uzuna. Kami nganturkeun malaikat Jibril aya di langit dunia. Bahkan sadaya malaikat berjajar di pintu-pintu langit pikeun menyambut kedatangan ruh mulia Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang setiap ruhul mukmin, ruhna orang-orang mukmin itu pintu langit akan terbuka ini. Hingga urang sadayana sok ngadoakeun upami aya mukmin pupus didoakeun ku urang. Allahumma ftah abwaabas sama li ruhihi. Ya Allah, mugi Gusti ngangkat ieu ruh orang mukmin ka luhur langit, terbuka pintu langit. Dibukakan pintu langit hingga terus biasa menuju iliyun tempat anu indah itulah di alam akhirat. Ieu mah Kanjeng Rasul tos dipapa ku malaikat jutaan bahkan miliaran malaikat anu menyambut kedatangan ruh mulia Kanjeng Rasul. Diuniakeun ku malaikat malakal maut. Malaikat Jibril ge eta bagian daripada malaikat anu rek menjemput kedatangan ruh Kanjeng Rasul. Maka anu sakawitna malaikat Jibril rek ngajemput kedatangan Kanjeng Rasul maka dongkaplah malaikat Jibril. Maka wajalah saida rosihi. Malaikat Jibril harita cali dicatat sirahna Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangka nyarios harita Kanjeng Rasul basyirni mali indallahi minal karamah. Wahai malaikat Jibril, pasihan kabar berita baik kami. Namun anu jantan hak kami di hadapan Allah. Kemuliaan apa yang akan kami dapatkan setelah kami berjuang membawa risalah hukum Allah? Faqala saur malaikat Jibril inna abwaabas sama qad futihat wal malaikatu saffu sufufan yantadiruna li ruhika wa abwaabul jannah qad futihat. Wahai junjungan sanyana ayeuna pintu-pintu langit anu tujuh sadayana tos terbuka, malaikat sadayana tos ngajajar. Biliaran malaikat tos ngajajar yantadiruna li ruhika. Ngantosan sadayana pikeun menyambut kedatangan ruh mulia anjeun wahai Kanjeng Rasul. Bahkan wa abwaabul jannah qad futihat, seluruh pintu-pintu surga tos terbuka pikeun anjeun. Faqala sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul ngadau alhamdulillah itu memang karunia nikmat pikeun kami. Summa qala Kanjeng Rasul masih kena aya kekhawatiran. Akhirna nyarios basyirni ya Jibril kaifa takunu ummati yaumul qiyamah. Umat kami kumaha? Kami yang ngantunkeun alam dunia. Kumaha ieu umat kami? Naon panghubungan pikeun umat kami? Itulah Kanjeng Rasul itu tidak egois, tidak mementingkan diri sendiri. Geus aing senang senang, henteu Kanjeng Rasul pohara perhatian terhadap umat. Sampaikan menjelang pawang, menjelang pupus. Qala ngadau malaikat Jibril innallaha ta'ala qala tong khawatir Kanjeng Rasul pikeun umat anjeun sesungguhna Allah kantos ngadaukeun inni haramtul jannata ala sairil umam hatta tadkhulaha ummatuka. Kami ngadau-dau, kami pernah nguping dauhan Allah. Sanyana cek Allah kami teh ngaharamkeun surga pikeun seluruh umat sehingga umat anjeun lebet. Moal wakal lebet umat-umat anu sanes kecuali umat anjeun, umat Kanjeng Rasul tos lebet sadayana ka surga Allah. Nembelah Kanjeng Rasul bunga numawi umat Kanjeng Rasul teh awalun wal akhirun. Awalun orang yang pertama kali masuk surga. Akhirun akhir memang diturunkeun tampil di muka bumi terakhir umat Kanjeng Rasul. Tapi masuk surga na panggeulana betapa kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas.
Rasul itulah umat yang terbaik. Maka sabaran tos nguping penjelasan di malaikat Jibril, Kanjeng Rasul merasa tenang. Al-ana tauba qalbi, ayeuna tos senang hati kami saur Kanjeng Rasul. Wa zala ghammi, hilang segala kesulitan kami. Hingga nyarios ya malakal maut udhina minni, mangga kami ngidina, mangga canda ruh kami. Fadana yu'alji qabdul ruhi, maka nyakatan malaikat malakal maut waktunya baik mencabut ruh daripada Kanjeng Rasul. Falamma balagha ruh minasura, hari taruh tos dugi kana pusar Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul keringatan, pangona semakin sayu katingali, bibirna tos mulai membiru ibu, dadana turun keringatan terus dugi kasampean kasaksian tuh Sayyidina Ali ku Siti Fatimah ku Siti Aisyah. Nyarios harita Kanjeng Rasul, ya Jibril, wahai malaikat Jibril, ma asyadda muraratal maut, betapa sakit sakaratil maut ieu, ku nyeri amat ieu sakaratil maut. Fawala Jibril nguping cariosan Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul teh ngaraos nyeri kesakitan ketika dicabut nyawa. Malaikat Jibril ngabalieun teu ningali Kanjeng Rasul. Hingga Kanjeng Rasul nyarios, karita an-nadru ila wajhi, wahai malaikat Jibril, naon tah anjeun jijik ningali wajah kami. Hewan tah anjeun ka kami teu merhatikeun kami teu ningali ka kami. Saur Kanjeng Rasul. Faqala mangka nyarios harita malaikat Jibril, ya Habiballah, wahai kekasih Allah, mayyutiku qalbuhu ayyan duru ila wajhika. Siapa yang kuat? Siapa anu kuat ningali kekasih Allah dicabut nyawa? Wahai anu kuat ningali betapa kekasih Allah dicabut nyawa sakit. Hingga Kanjeng Rasul nyarios, wahai malaikat Jibril, upami terang nyerina sakaratil maut model ieu, sok timpahkeun bae mangga malaikat malakal maut, timpahkeun nyeri sakaratil maut. Umat-umat kalimah tong ngarasakeun nyeri sakaratil maut. Itulah Kanjeng Rasul itu, betapa sangat sayang terhadap umatnya. Betapa Kanjeng Rasul memperhatikan umatnya, hingga pernah Kanjeng Rasul ketika sahabat dina perang Uhud nyuhunkeun ka Kanjeng Rasul atuh ngadu ape Kanjeng Rasul, eta masyarakat Mekah kupohara ngahinakeun ka anjeun sampaikeun anjeun kenapa pan Kanjeng Rasul kenapa bosna ieu ngadu apa itu ke Allah supaya dihancurkan. Cek Kanjeng Rasul, doa kami ditunda mungkin pikeun di akhirat supaya umat-umat kami mendapatkan syafaat, supaya umat-umat kami mendapatkan pembelaan anu diaturun ka neraka dengan syafaat kami kulantaran rajin hadir di majelis taklim, kulantaran rajin bersolawat, rajin sholatna ulah ka fardu sunah ge dilampah, maka mendapatkan syafaat diaturun neraka jadi ka surgana Allah. Itulah syafaat Kanjeng Rasul. Diaturun, dihisab, diperhitungkan amal perbuatan anak dengan syafaat Kanjeng Rasul. Dukhulul jannah bi ghairi hisab, bisa asup ka surga tanpa dihisab. Mungkin urang sadaya kaya syafaat pembelaan ti Kanjeng Rasul anu poharanya ka umatna. Begikeun ka menjelang pupusna Kanjeng Rasul. Hingga faqubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul itsnin, diambillah ruh Kanjeng Rasul dina dinten Senin sasi Rabiul Awal tanggal 12. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Berpulang makhluk mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mugi urang sadayana melalui pangaosan tafsir ieu senantiasa urang kenging syafaat pembelaan ti Kanjeng Rasul hingga urang kenging kasalamatan baik dunia terlebih kasalamatan